Yo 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 dak ya di dieu euy. Aing teh erek nunjukeun kakocakanna si April heueuh. Teu na grup, teu na video, kocak pokona mah. Jadi nu bikin rame grup teh si April euy, si April Luber. Alhamdulillah nanti aing teh sagrup jeung si sagrup salembur jeung si April. Aduh, kan jadi kebanggaan diri sendiri euy. Jadi mun maneh hayang papanggih jeung si April, kontekna ke urang heula sok lah. Ngan aya pelicin. Sok lah ayeuna nanti mulai cong dengekeun naon percakapan naon wae si April ngomong naon wae na grup ya. Jadi kieu kan ti partai teh mere duit ke si Incong gocap, otomatis nu ti partai teh jelema-jelema partai teh menang pahala karena geus mere duit ke si Inclong. Tah lamun si Inclong mere duit ke arurang, mere naon we traktir atuh, maka pahala teh moal nambahan, moal nambahanna kanu partai moal, tapi pahala teh ka maneh cong. Tah jadi selain maneh menerima rezeki, maneh ge bakalan menang pahala. Soalnya meskipun maneh mere traktir ka barudak ge, maneh moal rugi, soalnya eta duit da lain ti maneh, ti batur. Ya. Tidak ada yang namanya rezeki itu berasal dari diri sendiri. Apakah ada orang modal keluar duit? Tidak ada, tidak, kecuali ditelan. Tetap rezeki itu ataupun uang atau sebagainya datangnya dari mana? Dari Allah. Dari Allah, mungkin lewat orang lain ngasih ke kamu. Ya. Jadi ketika kamu menerima rezeki, kamu hanya menerima rezeki, tidak akan menang nanaon deui. Nah, nu alus mah maneh keur teu narima rezeki, apa menang pahala deui. Nah, kumaha carana mendapatkan pahala? Ya, berbagi ya. Bagikanlah sebagian orang, sebagian uang yang Anda dapatkan dari orang lain kepada orang lain deui ya. Niscaya akan dibalas berkali-kali lipat. Ya. Ada hadisnya, hadisnya yaitu bersambung ke deui. Tah ada kekocakan si April. Ieu karasa kitu ge aing geus teu kuat cengiran. Nahan ceuri teh ya, aduh. Ayeuna deui ya. Heeh. Cong kono mah si April mah tah anjing beungeut kumaha tapi kocak euy anehna teh. Alus. Dina euy jadi dina bahasana teh blak-blakan tapi kocak. Jadi lamun kumpul-kumpul jeung si eta mah jadi moal garing lah. Sok lah ya deh, lanjutkan. Waduh, itu jangan ya teman-teman. Di dalam ejekan ataupun elegan terhadap seseorang itu dilarang membawa-bawa nama orang tua, apalagi dihijikeun jeung kelamin, kontol, seperti itu tidak boleh. Kontol dihijikeun jeung si Kodir itu tidak boleh ya. Ngeleg si Kodir, si Kodir itu tidak boleh ya, tidak boleh. Sekali lagi, ngeleg si Kodir, si Kodir itu tidak boleh. Aduh, udah euy. Si April anjing ah, kocak teh kocak, lanjutkan. Lamun aing muter nu aing embung da sora aing butut euy. Teu kocak ku si April lah, geus langsung ka nu si Aprilna. Saya itu cuma mencontohkan ya. Saya tidak bermaksud untuk mengelegi si Ape, walaupun ada sedikit ya. Kenapa saya ngomong si Kodir ngegas, si Kodir? Karena di dalam tulisan itu tidak akan kebaca apakah si Incong ngomong si Kodir ngegas atau tidak, karena tulisan ya biasa si Kodir gitu. Nah, kalau disuarakan, kalau diomongkan langsung, jadi nadana si Kodirnya, si Kodir ya gitu nadanya. Ya mungkin ngeleg ka si Ape, si Kodir, si Kodir tuh mungkin pasti si Kodir tuh mungkin gitu. Udah aing geus capek beuteungnya. Tapi lah kita lanjutkan, lanjutkan. Wah, kenapa seorang Ape menyebut tai anjing? Ah, padahal saya tidak menjelek-jelekan si Kodir ya. Saya hanya menyebut si Kodir. Tidak ada kata-kata si Kodir goblok. Henteu. Urang tadi nyebutna si Kodir. Tapi seorang April meresponnya dengan tai anjing. Berarti itu sama dengan menai anjing kan bapaknya sendiri. Wah, nah, patut diperbincangkan ini ya. Kunaon ieu grup tiiseun, ya? Pusing. Junet, Junet, ngomong-ngomong, perancahan nih barudak supaya grup teh rame gitu. Sok net. Hei, barudak. Barijil atuh barijil sia teh ha. Ek naon boga grup itu diramekeun mah. Cik atuh meureun sia teh baroga kuota nya. HP baroga meureun sia teh naha. Duh, ampun ya. Misalnya santai nih, santai, santai. Emosi wae net, aduh. Ampura euy. Ya, sekian dan terima kasih. Itulah sebagian dari kekocakan Kang Apil Duber anu bikin nyeri beuteung dan tidak bosan-bosan si Apil Duber nyeri beuteung aing. Aduh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like kalau suka video ini, komen, dan juga subscribe, bro.